Cager bager singer pinter turnanjer urang Sunda Sunda urang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Pependak deui sareng simkuring Rin-Rin Chandra Resmi di Urang Sunda, Sunda Urang. Nembe dua episode sareng ayeuna. Blavers, ulah lali rampak tayang di opat platform. Hiji, aplikasi Android BlaBla Radio. Dua, website haloblavers.id. Tilu, BlaBla Radio Space Instagram Live. Empat, BalaBala Studio Bandung YouTube Channel. Listen and enjoy, BlaBlavers. Gitu. BlaBla Radio Space. Parantos sumping seniman Sunda anu sarua tiasa nyaeta Kang Ajo Halimun atanapi Sumarjo Marjo nanging langkung resep anjeunna teh disebat Ajo Halimun saleresna mah da jenenganna teh Sumarna Effendi nanging nami senimanana Ajo Halimun duka kunaon tah duka resep kana Halimun atanapi papadut gitu. Halimun teh apan papadut? Kabut upami dina bahasa Indonesia mah. Kang Ajo teh seniman tulen. Geraknya yeuna teh nyepeng salaku pupuhu ketua divisi teater Caraka Sundanologi. Pupuhu Sanggar Sawarna Bandung. Pupuhu Lakdor atanapi Sulak sareng Bodor oge pupuhu Babanda Banyolan basa Sunda sareng ayeuna mah nuju aktif syuting situasi komedi panginten komedi situasi sketsanya wilujeng malam Minggu Kang Ajo subuhun ya yeah. Hatur nuhun pisan parantos kersa sumping ka BlaBlak Radio. Aduh, ieu teh anu nontonna teh sadaya umur. Gitu. Janten kaum milenial oge kalebet gitu. Janten urang teh engke teh mudah-mudahan kawentar di kaum milenial oge. Amin. Aduh, hari sareng tukang bodor teh abi hoyong ngabodor. Dan abi teh biasa. Kenal Ajo teh. Kenal Ajo teh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Atur nuhun pisan parantos diulem. Oh, teteh. Sok sanaos jira ada deg-degan oge okay, sareng sanaos. Upami teh deg-degan mah atuh kapiuhan Kang Ajo teh kapiuhan ge deg-degan keneh nya teh. Sumun Kang Ajo meuni seueur pisan nya anu dicepeng tari kawitna titincakan titik pamiangan kapungkur ti Caraka Sundanologi sumuhun cikal bakal mah abi panincakan mah ti Caraka Sundanologi abi karesan kapungkur teh lebetna jurusan teater tah guru besar teh Kang Rosid sareng Kang Usman Nyum eta guru besar abi anu ngajantankeun terus nya proses. Hatur nuhun heula atuh ka Kang Rosid sareng ka Kang Usman Nyu. Kang Rosid, hatur nuhun ya sing beuri diulem ku Teh Rindin. Hatur nuhun Kang Rosid, parantos masihan ilmu. Ku sing beuri ka petik pisan hasilna. Sumuhun teras eta teh jaman di Gedung Merdeka keneh atanapi parantos. Parantos dieu. Sumuhun, kapungkur abi nuju jaman YPK. Kapungkur teh abi angkatan 84 akhir 85 awal, 85 lebetna teh. Karasanya abi kan kapungkur dicarakeun teh aya jurusan teh karawitan teater tari sareng penulisan nya penulisan mah Kang Adang almarhum ketua simkuring pupuhu Caraka Sundanologi tah simkuring mah lebet ka jurusan teater
margi nyaresep resep kanu acting karena itu kapungkur deh nuju teh apa nawan teater. Nah saparantos simpuing lebat nya nuntut Kang Rosi terus dugi ka wano sareng teteh oge kapungkur sareng teh is palebat eta anu opat wabi ditutur teteh rindrin. Oh aja teh nuntut abi dugi ka teater Sunda Kiwari kan mohon mohon laras dugi ka teater Sunda senan teater Sunda Kiwari. Alnya alhamdulillah parantos kaitu abi uncek bahasa Indonesia melebarkan sayap tehnya. Dan sepada semiraden pengalaman teh ya. Alhamdulillah kata gabung-gabung dugi ka sareng kelompok 282 ketuana Imam Hikmat kepungkur nya tos proses dina kesenian. Nya alhamdulillah abi di kepancenan di Kang Roci teh abi neraskeun di pis teaterna janten ketua di pis teater cara kasunan Horgi tahun 88. Ya alhamdulillah dugi ka ayeuna. Mung pedah panginten ku Covid nya lirang sote panginten. Abi ku Covid teh can aya garapan deui biasana ari di pis teater mah tiap tahun agenda aya wae. Teras wae. Pas bade sasi Februari bade milang kalacaraka kan bilang kalacaraka teh kaping 8. Mung abi pagelaranna kaping 22 pas ninggang bahasa Indonesia dunya. Nah, sok-sok pas eta abi garapan teh. Nya kumargi Covid nya teu bisa kumaha. Eta mah sarerea. Mun janten sapanjang dicara ka Sundanologi divisi teater teh produktif nya. Alhamdulillah. Tapi cara ka Sundanologi mah cara ka Sundanologi mah oge kagungan unggulan nya eta si sindiran teh. Identitasna si sindiran. Sareng Kang Marjo oge aktif nya. Alhamdulillah. Aya nu emosi sindiran hiji wae mah. Aduh, si sindiran terus lami eta ya, kumaha lagi. Nya anu emot aja ieu mah. Ya sebatas saya perepe. Ka empangkeun, ka empangkeun. Mawa kejo ka Singaparna nepangkeun abdi nepangkeun Kang Ajo katela Sumarna. Itu jadi otomatis ari anu tos biasa mah nya Kang Ajo nya sisindiran teh geus aya di dieu langsung gitu jeung ngangna gitu pan aya aturan nya aya aturan ngangna teh cangkang jeung aya cangkang aya eusi gitu kulitna 2 2 2 kalima eusina 2 kalima 2 kalima sareng kan sisindiran teh aya wawangsalan sesepret aya paparikan kita. Mung lebah di nyarma abi kanu wawangsalan kirang teh abi kirang-kirang neuleuman eta mah sareng dicara ka Sundanologi mah sisindiran teh jadi struktur dramatik kitu nya nya nu kata tinggal teh kitu cara kata eta Kang Adam jadi aya leunjeuran carita mah semua gitu amun ceuk hukum Aristoteles mah kan kitu nya segitiga teh Aristoteles aya dina drama dina drama mapan gitu aya eksposisi aya komplikasi aya konklusi gitu kitu aya gitu pokona mah aya leunjeuran carita sumon jeung Kang Ajo mah suka ka 82 ge sami produktif sami pami kelompok 282 mah kan lebih kan longser teh longserna sok sanaos ya oke sisindiran sarasna mah kemasan mah sami kemasan longser da upami teh kemas longser asa kirang ieu kan aya carita teh anu tadi teh 282 longserna pior longser ieu caraka sisindiran mun lampungna eta sisindiran tapi nyana sisindiranna margi ari sisindiran kan sastra lisan tapi diajar eta neuleuman eta upami ka 282 sami ku Covid oge maksudna teh pan sarerea mun sami tacan-tacan ayeuna tacan aya di garapan mun ari rencana mah kapungkur oge mulai deui margi ku Covid teh ya. Nah ari sim kuring mah kan margi sim kuring teu dicara kawe sim kuring gaduh sanggar nyalira sanggar sawarna Bandung eta sami abi sok ngadamel lebih ke tradisi lah longser. Nah kumargi Covid teh ya ayeuna abi ngadamel sketsa cager carita seger sanes cager sanes cager sanes cager cager teh singkatan jadi carita seger margi kepungur abi kan dicangegar oge abi apa cangegar pan eta teh cangegar teh
kantos buminya, kantos jantan sabiwir hiji, sabiwir hiji teh bahasa gaul mah jantan viral, viral gitu, bahasa ayeuna mah nya. Nah, gitu. Nah, eta teh ayeuna ka mana si Canghegar? Ayeuna teh Canghegar teh nya margi nuju kopi teh, ya. Terus nuju Saribuk masing-masing pengintanya. Margi da cempuring oge dan teu di Canghegar wae da teh aktif di mana-mana. Sareng untuk aktif di Sanggarong, abi ngajar di PH. Alasan PH di Bandung, abi sok dipanggil. Kang Jo yang ngisi ngarati acting. Salami dikontrak, salami tilu sasi atau. Eta teh upami ayah garapan badeng ngadamel film. Upami nantinya panginten. Gitu, abi sok di sauran eta teh ditelepon. Jantan seueur dapurna. Mun. Atau tareh umroh. ICR dapur. Insya Allah. Insya Allah. Amin gitu. Amin. Gitu. Mohon. Tak ari ayeuna mah kumargi anu wanguna panggung mah ku si COVID mah geuninganan. Lapa dararepa heula bari ngararemut. Nanging ayeuna mah ngalangkungan virtual teh si cager pangéntan. Ya, itu sabar episode eta. Kareresan tos di lokasi berarti 30 episode. Wah, tos seueur atunya di YouTube episode, khusus gitu. Di YouTube IG. Janten abi targetna sekali syuting satu hari kedah kenging 10 episode. Waduh, targetna. Jamung durasi 1 menit 2 menit teh. Oh, gitu. 1 menit 2 menit. Atuh resepnya 1 menit 2 menit. Ya, sareng teh nya loba wargi lah, urang namanya. Bah, hoyong ngiringan, mangga, abi mah terbuka, sok. Nu penting mah. Bah, abi hoyong ngiringan, mangga. Bubu beasnya, gitu. Eta bahara ridangnya. Dameureunan ngaliwat mah babarengan urang teh. Abi mah pami hoyong lebet ka sanggar abi, ngiringan diajak hiji abi mah. Disiplin eta unggul. Disiplin jeung sing jujur. Eta pami disiplin, ayo pami teh disiplin nya punten. Dabe ka lamun teh disiplin mah omongan siapa eloh gitu nya cek barudak aya kan sok aya kantosnya aya eta teh anu misalkeun eta acan-acana naon geus mental bintang aya kantosnya gitu. Mental kantos carita kan upami abi ngiringan dibayar sabara kamu pengen bayar daripada saya bayar dulu ning aja bawa artis kalian gitu nya ku sombongna nya padahal dabe ge ngatos lah dika ngongkos mah aya nya eta datos disiapkeun eta mah. Nah, ini rencana naon? Anya ngeta sekilas pasang target. Sejauh mana abi oge teterang nya maklumlah aya wae. Aya wae. Jadi maksudna teh kieu meureun dicager mah hiji meureunan keur utamana mah berkreasi mun cek bahasa Indonesia mah nya ngadamel karya tapi oge duduluran kitu. Kudu disiplin. Bari diajar babarengan. Gitu. Bari diajar gitu. Da anu hayang miluan teh cantang tuh skillna. Bisa kan sabenerna mah. Tapi pan aya diajar mah bisa ku ningalikeun heula batunya. Bisa ku diajar ningali heula situasi na teh jiga kumaha nya kitu panginten. Alhamdulillah teh ari nya murid nya puntenya sanes abi ngayakeun. Murid mah tos langkung ratus abi mah sareseana mah di nya di divisi teater sareng sanggar sawarna malehna tos janten oge aya anu aya katelah tina preman pengisian mah Caedo eta murid abdi pisan ka didik pisan alnya alnya Caedo pan jadi eta divisi teater cara kasenologi kapungkur JPK ku abi mun alhamdulillah tos janten terus ayeuna aya anu tos muncul ayeuna tos naik teh Sule Pendi Pendi sok ayeuna sok barengan alhamdulillah sareng Bayo Sep sok syuting FTP sareng ieu sareng itu alhamdulillah janten aya hasilna di nikah teh jadi urang teh ngaluarkeun ilmu nepakeun ilmu ngaluarkeun tanaga pan aya ngatik teh make tanaga nya jadi tegaplah gitu jeung untung meureun murid teh balalageur nya alhamdulillah anu teh bageur mah kepret alhamdulillah teh balalageur teh balalageur alhamdulillah janten ka abdina oge seueur wargi sumuhun bae abi bade ka mana ka luar kota henteu hariwang ya abi nu jadi tos bae dia tuh daripada di panginepan bayar
Terus kula mah di dieu alhamdulillah syukur. Ya ieu teh dina hasil eta teh kapetik seueur. Jadi nya sok sonos henteu abi teu di teater teu kana acting. Kan abi main sulap oge abi teh pesulap. Pesulap sareng limbah sagala meuni. Aduh eta mah meuni limbah gawe di Bandung mah sana nyebutna teh. Hah? Limbat kawe. Limbat kawe, tapi meureunan eta teh bakatku ngefans meureunan ka limbat atanapi Kang Ajo nyerap ilmu limbat nya sapalihna meureun. Da ari skill mah unggal jalmi ge kagungan nya kagungan ciri khas gitu. Kararasan upami. Eta kumaha eta dongengna sok sapertos limbat teh. Sumun. Upami sulap mah eta mah abi aya turunan ti sepuh. Margi sepuh Simkuring almarhum oge kapungkurna pesulap jalanan. Kapungkur teh saangkatan sareng Mr. Robin. Kapungkur? Mun sepuh. Mun abi dia alit oge sareng mah tos biasa. Kang Adang oge terangeun abi tiasa sulap. Mun abi henteu terlalu ieu teh abi fokus teater we da kapungkur teh. Jadi ari si sulapna mah jaman bicara ka Sunda nolong teh tos biasa. Teu dikatrukeun. Teu dikatrukeun. Mun ka inspirasi ya ku Kang Haji Opik. Mohon. Sudong. Nah, kapungkur. Anjeunna mah pakar pisannya. Untuk kedah ngopi sanya ai pakar mah pakar. Tos ahli mah pisan. Mohon. Nya eta mah kaji sulapan memang di aya turunan lah. Mohon. Kadua memang abi ka inspirasi ku Sudong, Kang Haji Opik Paturoman nuju mentaskan di IPK. Abi nonton. Sigana ngeuna main sulap mah. Duit gede main sakedeung. Jadi keprokan. Keprokan. Habis barijeung ah geulis oge gampil teu mah. Sulap mah. Aduh boge semangat. Habis teh harita teh diajar deui. Sakna ah cing daya anu kapungkur ka emut mun jadi aya sepuh sulap teh kikikeun. Abi nya abi kursus deui. Setahun lah emut kapungkur teh. Di mana eta teh? Di rencangan almarhum pun bapak. Aya di Tanjung Sari, abi diajar deui nya alhamdulillah tos sataun abi ngawitan dugi ka ayeuna alhamdulillah kapetik hasilna sok sanaos nya nuju biasa ayeuna mah nya pangos oge kan abi ayeuna gaduh target abi ari sulap mah kan eta mah abi mah istilahna mah pagawean sulap mah jadi abi tos gaduh upami di Bandung main sekian sekian aya luar kota sekian. Saksana menuju ke mari kopi toge nya sok panggilan sok aya wae tapi henteu samodern nu cicitan kopi teu normal tapi alhamdulillah rezeki aya wae malihan apan rezeki mah teu pahiri-hiri bagja teu paala-ala aya wae mayan ke kaping 18 oge bi pangalengan main sulap teh sareng Cao kolaborasi sareng Cao eta pami sulap terus kan film alhamdulillah sok aya wae toge layar lebar entos abdi ieu teh kapungkur teh kembang kantil anu sareng napa urba. Terus anu terakhir mata jin anu di Lembang anu seueur uka-ukana. Semun karasan Simkuring anu jadi mata jin. Jadi peran sentral teh. Jadi artis teh gendut di yoga kapungkur si Angel. Karasan ieu teh sutradarana teh Pak Rizky orang Bogor. Alhamdulillah sampai kayana manjang teh selalu kontak pami ieu karasan menuju aya anu acara selanjutnya abi menuju aya acara di Bandung deh. Jadi abi teh sa ngiringan. Alhamdulillah dugi kayana ge pami ieu sok aya wae anu ayeuna proses menuju persiapan bari Ciamis eta mah web seri. Insyaallah pami pareng sareng Mangkuse, nanti Mangkuse, insyaallah ta. Sasia ina awalan sasia. Sing pareng, amin. Amin. Kang Ajo, itu teh tadi teh dak ngalangkung we potret-potret Kang Ajo teh salah resmana. Jangan rupi-rupi, anu dikintunkeun ka abdi. Mung sanggem abdi teh nah Kang Ajo teh henteu ngintun ti jaman
cara kasundanologi di zaman K282 gitu kan seueur pisannya aktif teh. Kang Ajo pilih bade poster cek abi teh poster film sokder nanging meureunan duka bakat ku cape mulih syutingnya hari eta. Syuting sarasa syuting mah dan teu unggal minggu unggal bulan sarasa. Tak ieu mah cagernya. Ieu mah anu kamari pelatihan. Ieu teh abi ngajar anu ujian di Sanggar Mekar Asih karesan abi kan ya teh tos rek saya ujian. Eta ujian acting. Ujian acting. Mun acting. Tilu sasi ujian ning ke kuartal kedua na ya kuartal kahiji. Anu tahun kemarin mah di PH Taperi itu khusus film laga. Tah upami ieu teh kursus acting sapertos ieu teh masihan sertifikat tanda kelulusan gitu. Tah ieu teh sabaraha lami tilu sasi? Tilu sasi. Ari actingna diancokkeun kana basa Sunda, kanggo basa Sunda kana basa Sunda. Abi mah khusus. Abi lebih bogohkan bahasa Sunda kan tradisional. Margi abi tetincakan secara kasunanologi. Sok sanaos abi bahasana kirang ya tapi da tetap abi mika bogoh kana bahasa urang kene. Nya mata kenagarapan bawa teaterna abi nyana tradisi ya. Konser, sisiniran itu. Iya atos mentah sabara kali anu tadi dilatih murang kali teh. Anu tadi dipasihan sertifikat tanda lulus. Eta teh tos sabara enteragan. Neme ayeuna ieu mah anyar. Neme enteragan kaji engke sasi Maret mun kolotar anu kaduana enteragan kadua. Langsung garapan upami parantos lulus teh atawa tapi kedana mah ayeuna sasi ayeuna awal-awal sasi ayeuna margi abi kan aya jadwal kamu ka Ciamis sinetron. Wabi pending heula. Kanggo ieu teh abi ngadamel teh sami abi sketsa oge catur carita urang lembur. Carita urang lembur. Kanggo usus kanggo sanggar ieu Mekar Asih. Abi teh dibagi-bagi teh sketsa teh ngadamel teh anu hiji babarna banjolan basa Sunda kanggo sanggar nu sanes, cager kanggo abi grup nu abi carita seger terus catur kanggo Mekar Asih. Jadi abi teh aya PR teh tiap sanggar teh kadang ngintipkeun dalpan judul berarti abi teh kada 20 opat. Tapi kan bae kan samenit samenit. Tapi eta miralian selana. Miralian ide na lamun geus kolang da pandura teh manusia biasa. Ari misalkeun teh ari diforsir mah otak oge sakapeung mah sok kana naon deui nya ide teh naon deui gitu. Gantos abi kajadian kieu, anu nyungkeun. Wah, saya bikin atuh sareng pangandamkeun sketsa nu samenit 2 menit. Mangga cenah. Sareng judulna naon? Tos judulna di bahasa Indonesia mah cermin. Naon cermin teh cerita mini. Tos pas abi bade ngadamel margi tadina ku bahasa Sunda, tiba-tiba ngomong bahasa Indonesia, abi mentok. Aduh kumaha? Gasan abi emot ka jenal. Nah, pangandamkeun naskah sketsa ku bahasa Indonesia. Ku abi dipeser. Samenitan. Alhamdulillah lancar. Enjing di cana bisa. Cana atun teu meser ka Ibu Rindrin. Taca. Insya Allah kayak Pak Yuna mah. Pergi itu abi aya opat kelompok. Jadi abi teh gitu. Jadi abi teh ngisal konsep sama kawalahan atun kayak pilih periogi naskah ka abdi we telepon. Siap ge telepon. Kono ada opat judul salah durasi 2 menit. Pemainan tiluan, opatan, satuan gitu sekitar. Salarusna mah durasi bangsa 2 menit, 3 menit gitu teh henteu enteng nya. Bangga oge lantaran eta teh timing. Nya, timing harus pas kudu kada pas eta mah eta anu. Mata ka besok apa sih ka jenal. Nah, damel abi mentoki biasa bahasa Sunda cing ieu. Eta tiba-tiba nyungkur ke bahasa Indonesia. Jadi kuma pengen mah tentang barudak sakola weh. Tanu diajar kuma nyesok pasti ke sekian bayar nyantos saya dah beres atau gitu. Resep atuh kayak ulah hilapnya atuh pesan kasim kuring blavers meni seueur pisan aktivitas kegiatan Kang Ajo Halimun teh. Geranya ayeuna teh urang tanggap lalakon anu sareng limban. Da asana mah upami telepat Kang Ajo teh janten pi unggul, janten juara ya, janten pi unggul. Tah eta teh harita teh kumaha dongengna teh?
Itu audisi, SNS audisi acara asal, asli atau palsu. Karasan. Anu di TV swasta. TV swasta. Di Jakarta. Jakarta. Abi teh ku agensi, abi mah agensi lo karasan kan abi aya kenalan wano di agensi di Bogor. Kang gini-gini ikutan audisi ya yang mirip artis, akan kan mirip Dimbak. Ya, kirim aja foto-foto. Nah, hari biasanya kan hari satu artis teh aya tilu jalmi, artis anu maririp teh abi mah tilu karakter diadukeun. Aya mirip Susana, mirip Citata, sering mirip Limbat. Hari mirip Limbat mah abi tangtos juara. Nah, da kajiwaan. Da sami sulap deui. Ya maksudna teh kapari gelaranna teh dina eta. Eta diadukeun sareng jantan tilu karakter. Alhamdulillah istina etama abi juara kedua. Anu kaiji Susana KW, katilu Citata KW. Alhamdulillah abi kayaknya lumayan lah dia nama dia. Terus tong di beja-beja. Ya padahal ayo nama Gus Bea. Lain Gus Bea. Rejeki mah geuninganan tina kasenian teh salaras nama upami urang natekun mah da aya wae. Sarang meureun ulah bauan teh nya. Ulah bauan teh maksudna teh diajar ieu hayu, diajar ieu hayu. Meureun. Ya pungkur abi kan kitu. Ti Kang Rosid sok aktif ulah di dieu wae ka itu ka dieu supados meunang ilmu. Ya alhamdulillah aya wejangan di Kang Rosid sareng Kang Usman Yung luar biasa abi dugi ka janten ayeuna janten kieu. Alhamdulillah. Terus selain tina kesenian, oke kan abi ngajahit, ngaput, abi teh icalan pangsi. Dari etama kan kamu sadi dinten. Nanging icalan pangsi sarang icalan anu ieu teh geuninganan pakol. Nah, eta teh nanda tak pakol. Pakol teh pakol teh peci Afghanistan. Afghanistan. Kan abi icalan eta produk nyarira. Jantan sehari tina kesenian makan kena wira swasta orangnya teh. Upami damal mah abi waktu nak kan mah kaya hari wira swasta mah orang biasa ngatur waktu mana kanggo kesenian mana kanggo ke bumi itu tapi milih jabaning dak gaduh karyawan pangintan ari ngajahit mah gitu punya lira jadi ngabodor parigel blafers Kang Ajo mah main film parigel ngadamel naskah parigel Kang ngaput sareng masarkeunana ya hasil kaputan teh parigel tiasa. Tapi kantos kapungkur di sisi tetangga sareng ku RT Pak RW nuju ngajahit. Ngomong teh ya, nuju pas kawar ngajahit ngajahitan pepoyan batu sugan teh ngajahit ngaput ngajahit ngajahitan pepoyan batu. Saya tadi pasti yang sisiniran ya Pak RT harita. Aya wayahnya blabers. Ya jadi meureunna kurang mah kudu nyiapkeun tanaga ekstra nya da sagala kusorangan teh. Segala kusorangan. Tapi meureunna ari ku karesep mah hate teh bamblas we. Nya jadi merdeka we. Oh enjoy we. Enjoy. Bunga gitu. Bunga. Iya. Nikmati. Da aya di bawah ngulubut nya. Mikiran aduh. Ih, kopi deui. Ayeuna kopi teh cenah keur mahabu deui, cenah. Ya, tapi pan urang teh kudu boga jalan teh nya. Ieu ngalalep, lawang teh cenah meureun muka belah dia ye cenah. Kitu terus teh kitu. Tah aya salila kopi produksi anu sifatna sandang. Nu sipatna sandang teh pangsi teh ya pangsi sareng sipakol teh eta ngalaman turun teh ari tangtos sadayana ampir sadayana anu icalanan oge anu biasa normal jadi rada kirang nya ari anu ngagel aya wae sih nya mun anu biasa normal pendapatan jadi rada ngirangan tapi sakitu ge teh alhamdulillah
anu sanes namakan suhur, anu dugi kaku, dugi kaku mah. Ah, terusnya jalan ikhtiaran nih, segala rupiah. Oke kan kada di ikhtiaran. Mung ente sapertos biasana. Nya alhamdulillah ini oke, saksanaos kita oke masih kena iya. Tapi abis mah jalani terus. Ayi pasarna, pangsa pasarna, si pangsi, nyapan pangsi teh baju urangnya. Oh. Si pakol mah baju batur, koperah batur. Tapi itu nanaon, da ari masyarakat tersebut mah. Da urang mah apa dagang atunya. Da urangnya cantango serta pangsi, anu di urang sana sana. Ari lamu dicuk-curuk. Lamu dicuk-curuk kapucuk kena mah. Kan ulang-ulang ngahakimi. Laras. Tada, tapi kan aina namina dagang mah urang teh mudag selera pasarnya nya. Mana nu resep naon teh namina teh jeung ari mode mah. Terus we kitu muter nya. Baralik deui. Aina contohna misalkeun teh baheula mah si Cut Brai teh pan anu make Cut Brai teh wais. Yeah. Cut Brai bro gitu nya. Keren gitu nya. Nepikeun ka aya laguna geuninganan ya baheula Bimbo calana Cut Brai ngagober nyapuan jalan motorna butut berarti marna jeung saya heula kene saya ya, tapi kan abi mah awet muda teuing awet muda ngahaja di budak-budak kitu tah ameh pacarkeun teu nini-nini dapan urang geus bermain longsor tah kieu nya mah mode mah nya tuluy we muter gitu. Baheula misalkeun teh usum Cut Brai. Cut Brai teh eueuh geus teu usum nu make dianggap kuno, dianggap katinggaleun jaman. Da ayeuna teh ningal kitu nya dina iklan-iklan di rame deui. Rame deui. Cek abi teh bener ieu nu ngaran model mah gitu. Moal kaleungitan pasar. Pasti. Kayak aya waktuna. Aya waktuna, tapi ari pangsi mah kapanan abadi. Mun abadi. Anu dipidamel ku salira pangsi sareng kampretna eta teh. Nya sok kumaha anu pamian pesen sareng sasetel da mah kan abi mah ngicara jarang. Pangsi naungkul, lancengan naungkul, pemegang preta mah jarang. Ngadamel mung teu seueur lah. Iwal ti lamun aya nu pesen geus. Upami pasarna eta ka mana wae ka sadaya Jawa Barat atanapi ka kota-kota anu tangtu gitu. Atanapi ka Pasar Baru misalkeun. Ari nuju tacan Covid mah abi kan eta teh sok kaluar Jawa, pakol mah, pakol. Dugi ka Sulawesi, Makassar, Jawa Timur, eta dipaket sistem. Karena bi online kapungkur mah. Nah, sapra Covid teh rada ngirangan teh nya, jarang we. Tah pami di Bandung mah abi mah di Pasir Koja we di rorompok di ditu. Da tos aruningan. Henteu calar oge sok anu ngontak. Mang, engke abi ka dinya, ka bumi eta sapra, terus sekian. Sarumping aja. Janten konsumen mah datos pada hapal langsung ngontak. Tah nanging eta mah icaleun deui pangintenya ari anu langsung ngontak. Saurang mah anggur. Anggur. Oh, anggur. Insyaallah ka pami saum nya. Aduh alhamdulillah luar biasa saum mah. Barokahna tina sasi saum teh. Barokah sasi saum mah barokah segala rupiah ge aya barokahna tina sasi saum mah. Asal urangna saum. Alhamdulillah mulia. Kula nyeme. Ngantosan saum teh 11 sasi atuh sumuh lebar. Lebar lah selasa. Heureuy eta mah cenah mah. Da lamun teu heureuy mah meureun urang teh atuh lain pemain longser. Pemain longser. Da ece teh goreng-goreng pemain longser gitu. Gitu kan. Tapi ece mah dina longser teh henteu lentur saleresna mah jadi ece teh kada diajar deui. Gitu. Sami abi we diajar deui. Ya ari kan ari Kang Ajo mah otomatis gitu di barang si siniran tadi oge langsung mah kitu kalimat teh ngadorodot gitu nya. Ya, sesepret anu teh, sesepret mah beletak-beletuk nu pentingnya sanyambung. Asalnya. Ya, seueur lah elmu pangaweruh anu salaresna mah meureun generasi ayeuna jigana jadi kieu. Kieu cenah. Urang teh unggal poe
di seluruh salahnya pokoknya mah di seluruh penjuru dunia kitunya aya we cenah basa inung anu palastra gitu lantaran teu digunakeun kunu ku penuturna penutur teh nu ngagunakeunana padahal eta basa inung teh kapan ditangtayungan pisan ku UNESCO urang teh jadi memang kudu dihangkeutkeun lain kudu dihangkeutkeun kudu dihangkeutkeun kudu dipieling meureun kudu dimumule meureun kudu dipikareueus tah eta dipikareueus tah ngan rupina jaman ayeuna anu cenah baheula mah tapi nya ieu mah urang mah da salangkung asa kapeung mah molototan warta urang oge sakapeung mah aya eta teh di naon kelompok anak muda tertentu yang merasa tidak percaya diri menggunakan bahasa ibu gitu begitu apa aja rek Sunda eta rek Jawa gitu nya rek Bali rek Padang lebih senang menggunakan bahasa Indonesia gitu nya atawa nyiptakeun bahasa gaul tapi jika na ayeuna mah eta teh diperhatikeun kitu nya tapi dukanya ku ayana virtual bahasa Sunda teh asa hirup justru ya. Berkembang teh saur abi mah jeung payu deui kana iklan oge leres teh leres seueur justru bahasa Sunda seueur aya seueur anu sanes seueur maksudna aya anu nyumbang jadi tina bahasa Indonesia ya modekeukeuh kan bujuk-bujuk aya wae jeung kecap aing aing teh jadi bahasa gaul ku ora ku rumaja Jakarta ge aing kan udah makan gitu cek barudak ABG ayeuna tapi teu nanaon eta teh meureun kasar ari kakupingna kadangna tapi modern anjeunna beda ngobrolna sareng sok babaturan anu tos ieu mun jadi sasama jadi gitu pangitan eta teh jiga nu sa Indonesia da kecap aing jadi bahasa gaul aing keukeuh lo si koko gua kan mau makan berarti bahasa Inggris teh te, nyokot tina bahasa Sunda nya ai teh nya ai bahasa Sunda ya. Jadi meureun ieu mah harepan urang teu kudu pegat harepan yen bahasa Sunda mah bakal tumpur insyaallah seueur nu ngagunakeun abi tiap sanggar-sanggar oge tapi kuping seueur anu bahasa Sunda nya da kan kitu teh kan aya wae nya wios ge oge meureun da anjeunna meureun nuju ieu mah nuju resep ge oge bakal ieu atanapi nya eta mah kedah sepuhna atuh ngelingan geus ngaran budak mah mau tiasa di ieu nuju jadi di bumi na sewang-sewang kedah ditepakeun memang inung bapana teh sepuhna memang kedah nyarios ku bahasa Sunda anu urang Sunda nyarios ku bahasa Sunda di bumi nanya anu urang Jawa nyarios bahasa Jawa urang Bali nyarios ku bahasa Bali ameh teu tumpur bahasa-bahasa inung teh pan lebar eta teh nya anugerah eta teh kaendahan gitu tah Kang Ajo ai film kumaha ayeuna film da ari nuju covid mah terus pasaran film teh kumaha ya, rada sami lah ku covid mah nya semua sami lah terakhir syuting anu pang panerina teh nu pang anyarna diproduksi hartina tapi nu basa eta itu naon abi teh anu terakhir mah eta we film mah mata jina eta anu di Lembang teh eta we layar lebar mah eta anu tacani ieu mah paling anu ieu mah kanggo kebutuhan kanggo virtual YouTube sering teh bahkan anu dari Jakarta anu di Jakarta oge mang gini kanggo ieu YouTube yos sakanaon sanajan di Jakarta nya syuting di Bandung tapi karena kebutuhan untuk berkarya mungkinnya karena ku covid teh jadi ateul meureun eta anu sering ieu mah ari film-film abi tacan duki bade teh anu ayeuna anu sareng mangkuse eta nuju proses ayeuna insyaallah eta mah sasi ayeuna pisan
Jantan sim kuring oke, sasi ayah nanti sangat sepadat. Sebut padat sibuk, itu dah hari dia kesini emang gitu benernya. Yeah. Di jadwalnya sekian, kira prosesnya, yeah. Kira proses kumpul, kumah, itu anu jantan padat. Jadi hari kesenian mah misalkan apa kieu. Oi, urang sarapan teater yuk cenah. Hayu cenah pan urang teh bareng ngarumpul. Tapi pan tina ngumpul eta teh henteu langsung jadi nya. Pan urang teh rapat heula. Oh, latihanana teh rek di mana kitu nya. Arek sabara saminggu teh arek sabara kali gitu. Pan eta teh kitu kudu sabara halila nyekel naskah. Engke cek sutradara teh cenah. Minggu ka saanu cenah. Kudu leupas cenah naskahna. Daek teu daek. Pan eta teh waktunya proses waktu. Proses eta. Jadi hiji garapan tapi waktu teh loba. Tak siga nu sibuk pada sibuk teh tak anu ieu teh kan kan kumaha teh ieu. Pan eta sana pagelaran mah bulan sekian tanggal sekian kan ieu. Sanes pagelaranna dina prosesna anu tetesa di ieu kan margida teater mah proses. Oh iya. Gitu, nah ayana anjana ngerti lah. Ohnya tuh biasa kita tiasa mah. Sarang kan di lain teater oke kan abi gaduh garapan daya sanesnya mode sketsa anu kedah ieu teh anu tilu teanya. Anu kedah teras teras anu eta mah daek teu daek kudu diproduksi. Anu rutin mah tos anu tos jelas mah cager. Margi eta mah emang terlibat nu abi kene nya. Namina Cekum TV sketsa eta mah. Jadi eta mah teras produktif eta mah. Mata tos sareng se kadang-kadang wong itu kedah tos nyiapkeun 10. Sareng syuting oge teu tantos kumaha abi we kadang tilu mode kamari tilu dinten syuting orang syuting gimana kan? Iya, ayo tuh ayo siap bereng. Jadi tuh seminggu kumaha abi ayah naskah atau siap berengeng. Kumaha abi, gue ada nung abi. Tidak nung abi, naskah abi, sutradara abi. Ayo kameramen, itu kameramen di mana mah? Di rerincangan. Mumpang intan kira, geus aya sudah ada kesepahaman. Geus aya naon sawala ti memehna atau solid eta geus solid lah di cager mah solid pamain oge sareseneu seueur nu bade ngiring teh nya malahan eta oge tiap syuting teh kacanak sadayana ku abi dibagi engke kamu syuting nu tanggal sekian anu ieu we dibagi-bagi lah tah supami anu sketsa nu babanda nya teh abi kerja sama sareng babah lonceng anu babanda sketsa jadi margi anu cagerem benten deh timna, jatun ayat tim tilu anu di payunan kabis sketsa teh benten tim, anu mekar asinya benten deh timna, eta gaduh kameramen, gaduh alatnya, gaduh kru na oke, abim kanten pru, pamin cager mah, eta mah anu abi nyarira, terus jelas. Jadi merdeka. Merdeka, eta mah dengan kuma abi, eta mah. Sakapeung lamun misalkeun teh seep ye, ide tehnya, ide teh, sok improv tara. Ayo kita tiasa kadang, improv. Kadang sok improv teh sareng sama. Aduh tos aya tina naskah, misal 10 judul, kadang-kadang judul teh anu tina naskah pasti ke da tos rek saya. Ya geus teruskeun. Iya iya iya. Kadang tina improv kumaha mangki? Sok ki carita ki. Justru kadang-kadang tina kitu teh leuwih napura. Rencana 10, jadi nama kadang 15, 14. Tina improv opat. Jadi kieu kacindek kanana si cager teh, cagernya gitu, contohna. Contohna cager, kacindek kanana sakali tayang di YouTube mah. Semua. Di YouTube teh, sabarang menit? Semenit, dua menit. Semenit atau dua menit gitu, tekaci lewi. Lamun lewi bosen gitu. Atau memang geus konsepna gitu. Geus konsepna gitu. Karena tek tek tek, bom, tek tek bom. Bintan sering sitkom, bintan. Abis sebenarnya gitu, pergi pamir ada lo langkung tiap 4 menit ngaya yain kena, jadi timingannya mah mengina di tengah bom nanti. Tak sebenarnya kan canggah karena itu, abis memang di tentang gue abis nyokona kan canggah. Iya, canggah. Da kan boga pengalaman. Jadi geus gaduh pangalaman tina canggah. Di tentu ge eta teh akar nu kuat nya. Harita tepan muni uduh
terkenal pisan. Alhamdulillah Cang Egarno tos ieu teh. Geus mah dugi ka ieu oke mah. Seserian da pun anak baheula nu sok ieu teh. Dan oke masih tayang kene di TV swasta. Ngal dinten tayang nya. Ya kan itu mah promosi abdinya sadayana talent Cang Ega. Teu sawios-wios mah enggak ada sareng bocok mah bebas bade promosi. Promosi bebas. Alhamdulillah tina. Jadi kieu aing hirup mah pan Silirojo urang teh ulah sok sili sumput kan, ulah sili sundrungkan, ulah sok sili sundrungkan, hirup ke sili siku, weh sekalian seniman mah, kudu merdeka ulah gitu, jadi seniman mah, kudu balabah, kudu pokoknya weh, happy benar, ulah hayang di luhur sorangan, ulah pokoknya batur, depan sore lantaran ari urang mah titik pamiangan anak tina teater. Dari teater mah lain jelema individualis tuh. Bener teh. Nah, gitu. Pan eta mah kerja ensemble teh ya, teater mah nya. Jadi urang geus biasa papangih jeung batur lain kerja individual di teater mah gitu. Jadi kumahnya timbal balikna kelenturan. Kelenturan menghadapi situasi kondisi gitulah di antaranya meureun ieu mah elmu teater meureun. Ya alhamdulillah tina teater wabi suur pisan barokahna kapetik hasil dugi ka ieu alhamdulillah. Kahiji nama wargi tanya wawasan oge. Abdi teh sadasna mah orang jalanan teh. Gitu. Masuk ke lingkungan teater. Kalau di baheula teh di mana di jalan teh da eci oge oh. Tapi kan di Pasir Koja. Oh, di jalan di Pasir Koja teh jadi preman preman. Jadi anu ngawasa Pasir Koja teh di dinya nya. Tapi ya wawas teh kata prek teh gitu kan udah. di Pasir Koja. Di Pasir Koja. Karena anu teh. Mun. Karena alhamdulillah tina teater teh subur pisan. Dugi ka abdi tiasa. Tapi eta teh basa di jalanan teh nah ujug-ujug kacara kan eta teh abi eta kumaha eta caritana lila teh di jalan lila teh urang abi nya da marna anak Acu. Anak jalanan teh Peterson lah anak rembulan lah eus wow gana kumaha teh nya nyebut teh nyebut abi nya ieu kagorengan abi tuh naon da kaci jeung eucut mah curhat goreng abi di terminal Kebon Kalapa wah tos kumaha kana nya nuju sagala dilebok. Sagala. Sagala dituang. Dugi kabi katabratnya kageleng malana. Eta nuju teu emut di bumi alam. Nuju teu emut nyuyu play. Play. Dalam bila dina eta abi tos nyaku teater teh. Eta saha nu ngabetot mimitina? Jenal. Oh, Jenal. Karena memang nganuhun gitu enggak sih Om Jenal, Jenal. Abi sareng inyuk teh saanggatan. Jeung Agus Inyuk. Jadi abi inyuk teh. Oh, sabwa orang gitu alhamdulillah ku teater teh kayak si inyu teh sangkatan sangkatan bicara sangkatan dan hari kan kesenian mah memang di alit oge dah resepnya semua kan jenal terus nah sana nah dia bisa kanu TV caraka sana milu itu ke caraka daftar cuk jenal teh harita ayo tuh kapungkur kan abi nuju damal kene nya nuju damal lama letak seorang daftar ke punggur emot kan ya daftar teh ke punggur carikan 25.000 baru sama gede ya 25.000 cengnya yuk mana ya dik asuk ya tuh udah daftar tangis pang daftar ku saya dipang mayarkan daftarkan saya kergawe wabi teh ke punggur 100.000 teh so gede nya anabi nuju ke punggur nah pang daftarkan jeng yuk nah ongkosnya sekalian 100.000 nyoberes cengnya udah beres alhamdulillah injuk ya. Dugi ka ya SSI lebet nyabi sampai kayeuna alhamdulillah. Alhamdulillah itu anu mawa ieu mah jenal jenal mentakin jadi si jenal teh si jenal juga kababaturan Kang Jenal teh sok mawa jelema ka jalan bener. Halus. Dina jalan bener jadi jalan bener. Halus aku nyuk gitu. Apaan urang teh? Beda setahun lah. Kan jenal sapanopa tapi sapan bener. Bener. Jena mah sareng Ule sangatana Imam eta. Abi mah di nya eta ka Jena 85. Alhamdulillah luar biasa abi lebet ke teater nulungan abi nya, abi di jalanan di terminal. Alhamdulillah bagi kaina tos riren lah tos kalaman nya. Entong tos ieu nya tos gitu. Ngeunahan teh kitu teh. Ayeuna.
Oh, ayo nakus eureun nyebut ngeunaan teh teh. Jadi kieu pangintennya kasenian teh mun urangna bener-bener mah justru jadi barokahnya. Itu loba dulur, loba baraya, rejeki teh aya we. Nah, blabers jadi upami misalkeunna teh hoyong diajar kesenian, diajar teater anu khusus ngagunakeun basa Sunda tiasa ngontak Kang Ajo Halimun. Seueur pisan kaparigelanana acting tiasa, acting teh acting natural, aya acting teh pandu rupi nya, aya komikal, aya naturalis gitu nya rupi-rupi. Jadi sagala oge meureun urang teh kudu diajar. Nyerat naskah oge tiasa. Tah Kang Ajo ayeuna sate acan urang nutup acara kanggo bluffers di masing-masing di bumi, di kafe, nuju di mana we lah gitu nya ningal urang gitu di mana ayeuna saalam dunya gitu saalam dunya ieu teh apa urang teh bilih aya kamandang atanapi naon bekal gitu. Utami nama kanggo marurang kalian generasi ngora ngeunaan kasenian ngeunaan hirup kudu kumaha tina jalan kasenian sok mangga tapi engke saatos eta ulah hilap sulap bade sulap cenah blapers Kang Ajo sakadap deui bade nyangakeun sulap nanging sate acana aya kamandang aya pesen kanggo blapers tapi ulah hilap ieu acara teh rampak tayang di opat platform da eceh mah sunana teh letah inggrisna teh sok aneh ari lentong mah pokona mah kieu ya hiji di aplikasi Android blabla radio 2 website helloblappers.id 3 blabla radio space Instagram live 4 balabala studio Bandung YouTube channel listen and enjoy mangga sok dugikeun kanggo blappers kanggo eta kanggo naon eta kanggo kesenian muhun kesenian pahirupan bisi aya cek orang Indonesia mah cek bahasa Indonesia mah bilih ada kalau saja ada kesan dan pesan gitulah ya pami kanggo anu resep anu kesenian kanggo dia bade hoyong diajar hiji dicemburing mah disiplin, disiplin waktu teh eta nomor hiji insya Allah pomi disiplin mah bakal hasil kapetikna. Kedua dina kesenian mah ikhlas eta we ikhlas pomi ikhlas mah alhamdulillah karawos ku simkuring sareng ku murang kali simkuring we seueur entos jaranten entos jadi artis nya janten penggiat oge okay. Kedua eta disiplin sareng ikhlas eta we ngoleh cemburing mah. Siap. Atuh emprakeulah. Blaber Ajo Halimun bade sulap. Sumangga nyangakeun. Sulap teh nutup acara urang. Nanging sulapna mah mangga tingalikeun si manconya mangga bade ngangonang sulapna. Sulap ieu we kartu. So. Ieu namina sudor. Sudor sulap ngador bahasa Sunda kene teh sane sulap ngabodor tapi sulap ngador cobiku sim kuring kararesan gaduh kartu ieu kartu ieu rewang orang buka lah teh kartu mangga cuman ieu kosong kan kartu kosong asisten kartu teh di ieu satu pak aja ya, satu pak, orang tutupannya itu teh. Oh, tutupan? Tutupan nih, iya satu pak kartunya. Hiji, siapa? Hiji, orang-orang lebetin. Enak, dipilih ya. Satu, masukin, orang lebetin. Lebetin. Enak, tiup, wah! Tiup. Kartu na ical teh. Kamana eta? Disumputkan kunci. Teteh namanya ninggal pandangan Nabi teh. Lo kenca. Sumpah. Pira aku. Demi Allah. Abi kan Nabi kieu. Ulah-ulah nyebat demi Allah. Abi kan Nabi kieu.
Kan abi namanya kieu nya. Padahal kartu mah lebetkeun ka dieu. Namanya eta kartu mah aya di dieu. Jadi eta teh panginten kecepatan, kecepatan tangan. Kecepatan tangan. Kecepatan tangan. Kapari gelar panahan. Oh iya. Aya deui, aya. Aya. Dari nami sulap mah sanes sanes bohongnya jadi ngahibur datang tos da akan seru ngebohong ya ngebohong tapi ngahibur nah masih tina permainan kartu kene sering goreng gaduh kartu etang ya teh hiji dua tilu opat oke enak kartuna kartu non wae kartu ya kartu opat kiriting, kiriting. Terus aya turih wajid abdi mah nyebarna. Terus aya eceng. Oke. Sadaya kan opat nya semua. Urang tutup. Eta ngeulah teh hiji, dua, tilu, opat. Name kartu naon wae teh? Kiriting. Kiriting. Terus aya turih wajid teh jajaran gejang meureunannya. Terus aya eceng. Nah jadi kiriting kabeh. Opat hiji. Dua. Tilu opat jadi kartu nuge. Ari anu tadi ke mana nu dua? Nah, oh pas ada nuge tuh, taya deui. Hai Allah. Kan tadi mah wajib keriting serang tempenya. Tempe opat tadi nu mah. Di ka manakeun eta? Ya kan gitu hiji dua tilu opat. Urang tiup deui. Tiup. Wah. Aya deui tuh kan kartu nama ieu. Keriting. Ana kusim kering yeuh bade bongkar nya rahasia nakeun. Iya, saya mah hiburan lah. Saya selama ini nama kia, anu iji iya kia. Iya mah saya nak okay, main keriting. Jadi ditempelkan, ya? Iya tempelkan, kia kan sekian opat, opat kia. Tapi lebatkan deh, iya canak numpangan apa? Sekian udah etang di luar, pada iji dua, tilu opat, pada iya berarti iya kia tinggal sisa. Tapi iya dilipat, dilipat ke bawah. Nah, jadi lewat tadi. Ngan gitu. Pedah ieu teh pasti butuh latihan da ari ku ceuk mamal ka taeka. Amun euceu mah lamun nyeuseuh tah eta. Aya deui. Aya aya hiji deui. Hiji deui nya. Hiji deui, hiji deui. Hayu ah urang mancok blavers. Aduh, ulah hilapnya tayang live di opat eta yang live. Rampak tayang langsung ya, di opat platform aplikasi Android bla bla radio, website helloblavers.id, bla bla radio space, Instagram live, Balabala Studio Bandung YouTube channel, listen and enjoy. Sareng Ajo Halimun anu masih uyak-uyak teuing uyak-uyak nate ieu teh teuing. Iya, tadi teh tosin rangka pohoan teuing dina. Atuh ya mah urang-urang improve-nya. Improve. Improve-nya tadi teh tos-tos nyimpan ieu teh. Improve lah. Abi bade prediksi teh nya. Prediksi. Urang improve ya mah. Bilangan teh aya salapan tanya salah. Hiji, dua, tilu, opat, ima, genep, tujuh, delapan, salapan. Kunon sepuluh tadi sebatkan atas aya hiji. Angka non sanes bilangan kan? Enak ieu. Pilih salah saeji angka favorit nu teteh tina hate. Oh dina hate. Tina hate. Ku teteh hiji pilih angka favorit. Atos. Atos. Angka favorit teteh nya? Nah, oke. Okay. Ayeuna kali opat jumlahkeun tina hate. Atos. Atos. Jumlah eta tambah sareng angka favorit teteh. Atos. Atos? Oke. Okay. Sekarang jumlah itu bagikan dengan angka favorit teteh. Atos. Atos jawabannya. Aisyah. Jawabannya 5. Jawabannya 5. Nye, bisa anak. Jawabannya 5. Bisa anak, kata casela. Casela. Belapa satu nun. Kang aja hatur nun bisa. Aduh. Luar biasa. Alhamdulillah. Cager bager
jeur urang Sunda. Sunda urang, urang Sunda. Blah Blah Radio Space.